Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ya pertemuan koreng arek nge-spar nge-vlog kegiatan sehari-hari santri lamun libur ngaji. Nyata pagawean nate sehari-hari nate sok ngurus manuk nusaha nupun guru. Salah satunya iya tamang dede kokolot nadi dia. Kemana dede senyumna? Terus selain ngurus manuk, yes, mang dede teh sok ngurus kirdun. Bahasa Arab nama kirdun, bahasa Sunda nama monyet, tak? Ya, itu monyet kita galat para, yes. Jadi pelamun tua umma ya, iya monyet teh galak besti, mal kuat. Nah, ya tempat dapur, apalagi masak. Santriin santriat, jadi di mana arek beraktivitas para santri, di mana arek kerja sajabana arek naon wae sok ka dieu heula ngadon imam. Jadi dipangmasakeun ku santriat santriin tinggal imam gitu. Yang ieu lingkungan pondok pesantren Ar-Rahmah As-Salafi itu tinggali, indah bukan? Indah. Mobilna aya kilu cuman hiji deui tuh. Aya soalna keur liar ahjin. Ieu japati-japati tuh. Aya kajang sagala tuh. Soalna ieu teh keur usum panen. Soalna masang can di parean sateu ieu teh can panas. Jadi lamun can panas mah si engke teh hujan gitu kumaha. Jadi mau bakal dipoeke. Tah lamun ieu mah tempat tamu. Jadi lamun aya tamu ka haji, ka pengguru abdi sok ti dieu ka luhur ieu. Kulamun itu mah majelis manakib biasana sok dipakena setiap malam Jumat. Rutinitasnya. Sok rutinitasna teh setiap malam Jumat. Nah, lamun ieu teh jalan layang besti tuh panjangnya. Indah lah mun ka dia tuh. Jadi handapna kieu tuh. Tah lamun di badiana kulah tuh. Kulah. Kulahna teh aya dua hiji eta, ieu dua. Nah, iya kula numpang gede-gede na jero ieu teh. Tong wani-wani loncat ka dia soalna lo lele jumbo. Besti. Nah. Jadi lamun hayang apal keindahan pondok pesantren Ar-Rahmah Cidolog, mangga da rongkap ka dia. Moal gagal pokona mah. Lamun arek ngadoni ismah. Tempatna mah sejuk di dia mah. Oh, kata panas. Meren sakitunya. Nu bisa disampaikan dina vlog ayeuna. Sok komen lah. Nu bade ka dia diarantos pokona.